Dah. Aduh, iya penipuan deui wae dina berita teh. Ya, Bun, Bun, Bun. Kumaha? Ayeuna mah kahade sing tarapti, loba pisan panipuan zaman ayeuna mah. Tuh, ieu dina berita genan. Geus penipuan deui wae. Tuh palalaur, Pak, ai kitu mah. Mata kade bunda, bunda ge sing tarapti nya, ulah sing nepi ka katipu. Ih, Muhun, Pak, ieu ieu. Mantap tadi genannya bunda ka konter bade meser pulsa. Ngan da nya kitu teh ya nih anu mah seueur penipuan. Jadi bunda, bunda genan sieun katipu kitu. Mah nya datang-datang ka konter anu boga konter ngadon menta nomor. Geus ku bunda ge teu dipasih da bisi penipuan eta mah, Pak. Ari geus ek asup pulsana kumaha nomorna teu dibikumeun mah. Dah. Aduh, ai si bapak nah ngadon ngajejek bunda ih.